ada satu akar dalam diri manusia, itu namanya al-ikhlas. Ikhlas ini diibaratkan oleh Umar bin Khattab, dia seperti air yang jernih. Biasanya orang kalau melihat air yang bersih dan jernih, itu dia berpikiran kalaupun itu tidak, atau si air itu tidak digodok, tapi dia ingin meminumnya. Karena si air itu jernih. Jadi anu bersih mah jeung nu jernih dipakai ibak raos, dipakai ngaleut raos, nanti orang pun tidak akan berkesimpulan terhadap air itu jelek. Tapi ibu bapak lamun ninggal caina berwarna, urang mikir dua kali, bisi eta teh warnana teh racun. Kan begitu. Nah makanya kalau orang punya dasar ikhlas, itu orang akan seneng. Kenapa? Karena orangnya udah kelihatan bersih. Dan itu akan membuat si orang itu dia dapat menerima dalam kondisi apapun. Itu yang pertama. Ini saya awali dulu. Yang kedua, kalau orang akarnya ikhlas, itu seperti tanah yang subur. Jadi melak naon wae jadi. Tapi lamun jalmi hirupna teu ikhlas, eta teh melak naon wae moal jara radi. Tah jadi jalmi mah akarna kudu eta. Kalau tidak ada akar keikhlasan, maka dia tidak seperti air yang jernih, dan si tanah pun itu tidak akan subur dan menyuburkan tanaman yang lain. Ibu bapak sumping ka dieu lamun teu ikhlas, moal jadi naon moal. Ya moal jadi naon moal salebar-lebar. Beak waktu anas ti imah urangnya bunya ngeunahna wayah kieu cing kumaha keur ngaririnci kieu. Ya coba eta kan urang-urang tos gambar ka gambar di dieu ngeunahna ngarengkol. Tapi kudu puguh heula ngarengkol ge. Nya, mun da urang ge ngarengkol, tapi kan bisa nyelakakeun. Kemudian kita datang, kemudian menyempatkan waktu bertemu karena kita ikhlas, itu orang akan bertemu dan membutuhkan kita. Namanya si mengkuring bu, da tiro rompok mah sagamar ieu teh, lampi lancareun. Ada pek teh jebret, katanya di dayeuh kolot tidak maju, kemudian maju urang pengkolkeun ka balaenah. Kabehanana mikir ka balaenahnya tuh metet kabehanan di didinya. Ya, karena semua berpikir ke sana, ka balaenah masih gana cenah moal macet. Heuh mikir kabehanana kadinya atuh jadi kutuntuna kumaha. Dan ini apa? Kalau kita tidak ikhlas, mungkin saya tidak akan sampai. Kenapa? Karena berpikir begini, ka dieu geus moal maju, ka dieu moal maju, geus cicing di Bang pelok ke dia ke Bandung, kan bae di dia loba ustad. Meureun pikir gitu. Tapi saya mencoba, oh ya, urang cing ikhlas we da ieu marek ibadah. Akhirnya apa? Ada jalan dari Allah. Tinggalnya dikersakeun ka dieunakeun ku Allah teh disingrai-singraikeun. Ayeuna ka Bandung cantang tos dugi Bu. Dugi ka jam 12 ge. Matak cari cing di Cihonje tong ka mana. Terus di dari ieu cing. Mun urang bisa balik deui. Ya. Kemudian yang kedua, kalau kita tidak punya prinsip ataupun punya poklah yang ikhlas, maka mungkin saja Bu, ibu juga kesal ngantosan. Iya, jam genep, abdi ti satengah genep di dia, usad can datang we jam 7. Geus lah cenah bisa diganti ku usad nu lain. Akhirnya ibu ge bapak ngaleos we tinggal. Padahal ternyata belum tentu seperti itu. Nah, jadi mengkondisikan diri untuk menjadi ikhlas itu adalah akar yang sangat luar biasa. Tak eta we hirup masa kitu we, lamun tos leungit kaikhlasan moal digantian ku Allah. Hadirin anu dimuliakeun ku Allah. Nah, jadi pada hari ini kita akan mencoba membuat sebuah konsep bagaimana memahami fitrah anak. Jadi budak mah bager lamun ibu nuturkeun fitrahna. Tapi budak mah bakal baong lamun urang teu nuturkeun fitrah budak. Jadi tuturkeun fitrahna. Kenapa? Karena fitrah anak itu kan sudah disebutkan oleh Allah. Kullu muludin yuladu alal fitrah. Rasul menyampaikan setiap anak yang lahir itu membawa fitrahnya. Kalau dalam bahasa ilmu yang lebih keren itu namanya insting. Kalau di dalam bahasa ilmu ini namanya naluriah. Makanya ada yang disebut hidayatul hawas. Bagaimana orang mendapatkan hidayah yang berkaitan dengan al-hawas. Apa gorija. Insting manusia itu namanya fitrah. Tinggal Bu ucing. Begitu bro 2 minggu nggak bisa dahar sorangan. Neangan dahar sorangan. Ucing mah jual nangtung.
gagajelengan cing orok urang keluar tina patuangan urang 2 minggu bisa naon ngagoler we ningali ge can pati jelas. Tapi kenapa? Karena itu namanya apa? Terkadang ketika insting binatang lebih tajam daripada manusia. Jadi pikir-pikir urang lamun nuturkeun ka hayang Allah, lamun nuturkeun ka hayang urang capek, eleh ku ucing, eleh ku anjing mah 2 minggu geus bisa neangan dahar sorangan. Budak urang mah 18 tahun, haben we dahar ti urang. Ya. Pan Ustad pernah nerangkeun ya cenah. Ustad alhamdulillah abdi mah gaduh monyet 3. Tiap monyet masihan 50.000 sapoe. Tuh tingali. Budak mah abdi cenah tingali. Budak cenah ayeuna boro-boro mere duit cenah. Mentaan duit teh haben. Matak ibu jeung bapak sing rek ngurus monyet, rek ngurus budak. Nya kitu. Sebenarnya dipikir-pikir mah mending ngurus monyet we cenah kitu. Nang persoalannya ketika ibu bapak sakit, ari monyet ngadoakeun urang moal eta masalahna. Monyet mencetan urang moal. Karena apa? Karena itulah yang berbeda. Tetapi insting gorijahnya itu lebih tajam dibandingkan dengan manusia. Kalau kita berbicara dengan binatang, sato mah lebih hebat gorijahna instingnya daripada kita. Kalau manusia diberikan izin atau insting oleh Allah itu bertahap perubahannya. Ari sato mah jebret gitu. Kenapa? Karena ini kunci bagi kita semuanya. Makanya ada yang disebut dengan 5 insting. Ada 5 naluriah, ada 5 fitrah yang diturunkan kepada manusia pada saat dia dari mulai patuangan ibuna. Tos ti dieu gene tos dipasihan. Mata ngadidik murang kali saur sim kuring lain tos badak di dieu keneh. Ti dieu keneh geus aya insting naluriah bagaimana dia itu untuk menerima sesuatu. Jadi mun mere nasehat ti dieu keneh lain geus budak geus katingali baong, geus SMP SMA kakara we. Usah kumanya mayunanana. Nah, atuh ari keur leutik keneh. Ari keur dina patuangan keneh. Makanya nanti orang anak disunat itu bagian daripada fitrah. Kenapa? Karena ternyata sekarang ada sebuah penelitian, ternyata disunatan teh lain aya hubungan jeung Islam hungkul. Hampir seluruh agama sudah mengakui betul ternyata syariat dihitan itu bagus bagi perkembangan dirinya dan bagi perkembangan ataupun bagi antisipasi penyakit. Makanya ada sebuah penelitian katanya di negara-negara yang dia beragama Yahudi sudah mulai disunat. Karena ada penurunan dari tingkat kanker yang ada pada alat kelaminnya kalau anak-anaknya disunat. Kapungkur mah disunatan teh 2 bulan segetih can eureun-eureun. Naon margi kuhinis disunatan anak gitu. Ya kuhinis eta terus 2 bulan teh budak teh can pernah disalana eta teh. Matak disunatan teh atoh naon sababna pre-sakola 2 bulan. Ya. Kenapa? Kenapa begitu? Da ayeuna mah henteu ngange, ayeuna mah. Sekarang sudah memakai metode yang paling luar biasa. Sekarang bisa di laser. Jadi di sunatan ayeuna mah di laser, set budak teh ayeuna teh tos teu karasa. Ada sebagian atau dokter-dokter tertentu kalau anak tidak mau disunat itu dihipnoterapi dulu. Dia dihipnoterapi, kemudian ditidurkan, kemudian dianestesi, lalu kemudian dia itu langsung disunatan. Teu nyeri ayeuna mah. Naon margina magi alat anu luar biasa modern. Eta bu ayeuna mah. Jadi budak ayeuna mah tinggal di sunatan isuk-isuk jam 8 geus lumpat. Urang rek nyecep teh daeuh budakna keur ulin. Ari baheula mah hapan we nyacep budakna teu cager-cager atuh. Torojo nu ngalayan nyecep deui, norojo nu ngalayan ayeuna mah mana urang kalihna cenah tos ameng cenah tadina bade nyecep jadi we teu cios atuh ka inungnakeun we. Ya. Sudah apa? Sudah modern. Dan ini sudah dilakukan di beberapa negara. Jadi inilah kuncinya bagi kita semuanya. Jadi di sunatan teh lain keur ngabersihkeun wae eta, tapi keur ngabangun karakter fitrah manusianya seperti apa. Hartos ayeuna mah. Bu nyeri di sunatan nyeri ngajuru. Lan? Sok ibu, nyeri di sunatan nyeri ngajuru. Ngajuru gini kan haban wae ngajuru. Sok taros bapak-bapak dambung ada hoream di sunatan deunya. Sakali berarti nyeri kana di sunatan. Matak cingnya kasalaki teh di sunatanana nyeri sakitu we. Ya, kenapa? Karena ada satu kata kunci, membangun fitrah manusia seperti apa. Ya, membangun fitrah manusia seperti apa. Pertama, ti dieu kene. Ada yang disebut dengan theodosia insting atau fitrah ketuhanan.
Secara fitrah manusia itu beragama dan mengakui adanya Tuhan, mengakui adanya Allah. Cuman begitu budak keluar eta teh Bu percaya ka Allah jeung henteu ka Tuhan teh jadi ngurangan. Malahan aya jelema bukan tidak percaya Tuhan, dirinya mengaku Tuhan. Siapa? Firaun. Firaun kan eta, padahal dina jero patuangan tos aya. Bagaimana cara ataupun bagaimana cara memahaminya? Begini Bapak Ibu, fitrah teodosia atau insting atau teodosia insting, yaitu fitrah manusia itu beragama dan bertuhan itu sudah ada. Matak nalika bade sapa temon diajarkeun heula doana. Bismika bismillah. Lain bismika Allahumma ya wahmud. Bismillahi Allahumma janibni syaiton wa janibis syaiton ma. Tanpa terasa itu ternyata hasil penelitian suami istri yang berdoa ketika akan berhubungan itu akan berpengaruh terhadap sel sperma dan sel telur. Sel sperma dan sel telur ketika orang itu berdoa akan berpengaruh terhadap karakter ketuhanan seseorang. Punten panya. Makan tong aneh ayeuna loba jelema namun disalokolakeun luhur jadi terpercaya ka tauhid ka Allah. Kenapa? Ada kemungkinan dari bahannya pun sudah rusak. Matak bade sapa teman teh ngadoa heula bismillahi Allahumma janibis syaiton wa janibis syaiton ma rojaktana, agar nanti sel telur dan spermatozoa itu sudah bertauhid kepada Allah Subhanahu wa taala. Usah kumaha abdi mah cenah budak teu make doa nya tingali we ku ibu. Pangian budakna kalaritu da teu make doa. Sakapeung puteun bunya ari make doa teu jadi budak. Ari poho enggak jadi budak geura. Nya geura orok teh nya ari teu keur teu make doa geura jo jaradi budak teh ari make doa heula nepikeun ka husu. Nah teu orokan wae cenah. Karena emang gogodanya gitu, makanya doanya jangan lupa bismillahi Allahumma janibis syaiton wa janibis syaiton ma rojaktana. Punten Bapak Ibu kenwios urang tos kalangkung teu naon ieu keur anak incu urang kapayun. Neng tingali sia merek hubungan teh ngadoa tingali cenah ngarah bahanna alus. Nya kan bae tuangeunna goreng ge cenah nu penting bahanna we alus. Tetapi apa Bu? Ini efeknya luar biasa. Engke si sel telur dan spermatozoa itu akan hebat ketika dia dibarengi dengan doa. Mata Rasul mah bade hubungan teh ngajarkeun ka urang kudu bersih, teu kenging rudet, teu kenging aya ka amek, teu kenging. Kainu Bu, hubungan amek-amekan, kete ka budakna teh gede amek eta. Mama hayu, cara rape semua. Hayu tinggal bapak geus 2 bulan teu asup ni haroream. Tungtungna mang ibu teh jol nya geus tong sakali-kali deui hubungan jadi budak teh budakna teh sarua keselan. Bongan bahana kitu lain ngadoa. Bunda ayo atuh panya urang ngadoa we ka Allah yuk babarengan ngadoa ka Allah. Apek teh ibu bapak hubungan budakna teh mudah-mudahan we eta teodosia membangun nilai ketuhanan dan keberagamaan dari mulai baha. Beres teh jadi murang kalih di dieu nya jadi weh murang kalih di dieu engke teh 4 bulan tidinya Allah naros ngalangkungan malaikat, melalui malaikat langsung meniupkan roh dan Allah bertanya langsung alastu birabbikum engke teh di dieu ditaros. Awas Pak di dieu tos ditaros alastu birabbikum, bukankah aku Tuhanmu? Bertanya, kita sudah tidak ingat teori pertanyaan tadi, tapi di Quran sudah disebutkan manusia ditanya bukankah aku Tuhanmu? Qalu bala, semua janin menjawab betul engkau Tuhanku. Tuh di dieu kana ge tos aya. Cuman masalahnya adalah apa? Orang tidak paham ternyata membangun ketuhanan ini dari sana ya. Maka geningan sahur Nabi Ibrahim alaihissalam, beliau ketika ditanya oleh seorang sahabat yang bertanya kepada Nabi Ibrahim, yang pada waktu itu beliau kemudian menyampaikan, ya Ibrahim katanya, apa yang menyebabkan anak-anakmu hampir semuanya dari turunan Nabi? Nah, sena murang kali hidup murang kali Ibrahim Bu jadi nabi sadayana, ti nabi atau ti Siti Sarah jantan nabi, ti Siti Hajar jantan nabi. Apa yang menyebabkan itu? Nabi Ibrahim menjawab, aku tidak pernah melepaskan doa dari mulai ditiupkan ruh oleh malaikat dalam perut ibu istriku. Jadi dina patuangan Siti Hajar sareng Siti Sarah, Nabi Ibrahim tan kantos ngalirenkeun doa sabab di dieu kunci bertauhid yang paling kuat di ketika bayi 4 bulan dalam kandungan ibunya.
Tadi dia didoakan ku urang, Robbi habli minas solihin, Robbi habli minas solihin. Engke aya malaikat anu didinya nagog dina rahim ibu, anu ngaaminan doa urang keur murang kali nu eta. Kenapa? Karena tadi sudah berdialog dengan Allah, Allah mengutus malaikat, maka malaikat nagog dina rahim ibuna. Puncak berdoa buat anak secara tauhid adanya di rahim usia 4 bulan. Maka murang kali opasasi tos kedah di Jakarta. Tos wajib zakat. Naon margi tos transaksi jeung Allah. Dina patuangan kene. Aku sudah bertransaksi dengan orang itu. Masalah nanti hidup dan tidak itu urusan lain. Makanya ibunya, bapaknya harus mengeluarkan zakat bagi anak. Zakat naon? Zakat fitrah. Maka ke zakat fitrah eta teh dietang ti opat sasih nalika dina kandungan ibuna. Ya eta teh diajar tauhid eta teh Bu, nu kitu teh. Ini namanya apa? Insting naluriah bertuhan. Ti dieu keneh sok Bu. Ti dieu keneh. Kade ulah diantep di dia teh, ulah culjeun. Sok punten. Ibu lamun mencret, budak jero mencret teu. Lain apa ti mana jauh teu? Cing lamun punten ibu, lamun bapak, lamun ibu ayeuna panas siris are marangkali dina patuangan panas siris teu. Duh, kata apa? Naon margina? Da rahasia Allah eta. Rahasia Allah. Dugikeun ka jalmi teu apal ieu budak teh tuang naon? Teu apa? Kenapa? Karena yang mengatur adalah apa? Tuhan yang mengatur Allah. Di sini kita harus mulai berbicara tentang tauhid kepada anak. Ti dieu keneh. Mata tong seueur midamel padamelan nu awon anu ngajauhkeun ti Allah bisi budakna jauh jeung pangeran nalika engke budak geus gede. Ti dinya ngadidikna teh. Kan kitunya ieu teh keur bobot teh atuh loba maca Quran, loba paka pangajian, lamun ieu mah keur bobot teh ngadon kitu we. Acolok-acolokan teu pararugu. Nya, ajeleng-ajelengan. Budak geura dibabawa bunya tingali. Engke naon bakal katingali karakter budak tingali indungna keur bobot sakitu we. Karena di sini sudah dibangun bagaimana ketauhidannya. Kartos tok eta budak di jero bu tinggal ku Allah tos diatur mata engke tuangan murang kali jeung tuangan urang beda. Itu bertauhid secara tidak langsung kita bertauhid kepada Allah. Beroleh murang kali teh bade kaluar ke can disunatan ieu nya ieu di jero di dieu keneh ieu disunatan mangke kan 7 tahun nya can disunatan murang kali teh di dieu. Saya pernah bercerita kan ada seorang ibu yang dia melahirkan. Lalu kemudian dia pendarahan sampai berdarahnya keluar 3 ember. Lalu ibunya meninggal dunia, anaknya tetap dia hidup. Jadi kieu Bu rahimnya lamun babar kitu tah. Si rahim teh kan kieu, lamun babar jadi muka kieu. Engke lamun teu nutup deui eta teh pendarahan. Jadi rahimah kedah nutup deui, lamun tos babar teh lamun teu nutup deui engke darah keluar teras. Tangkene si ibuna teh bakal pendarahan itu bisa meninggal dunia. Mata kita nu ngatur nutup jeung buka rahim teh saha? Allah. Eta geuninnya gitu. Dok, kenapa itu ibu pendarahan? Karena tidak nutup lagi Ustad rahimnya. Seharusnya dia udah melahirkan kan kieu. Engke teh tos pembukaan dalapan budak keluar, engke teh kedah kieu langsung. Ieu mah salami 10 menit muka we kieu. Cor getih. Ibunya sudah tidak kuat, akhirnya apa? Dia lemas dan meninggal dunia. Tah eta teh naon penyebabna? Ada kemungkinan ada makanan buat bayi mengkol ka ibuna. Aya kemungkinan anu ka ibuna teh mengkol ka budak, engke si budak jadi kakeueum dina uban. Engke teh si murang kalih bisa hejo, bisa buruk. Naon margina aya tuangan ka ibuna mengkol ka budak. Oh, pangian atuh ti dieu keneh geus dipisahkeun tuangan teh teu sami. Nah, atuh hirup loba kasieun. So, masih nampak menilieur budak namahan deui. Ari budakna lieureun teu? Teu, sok budak jajan wae sanu lieur. Inungna. Taros murang kali Pak lieureun teu? Jang lieur teu jajan wae. Henteu alhamdulillah cenah. Nya. Atuh we budak mah. Kamari anu dongeng budak teh di pasihan 100.000 teu daekeun. Naon? Da 100.000 na leuleus. Begitu dibere 2.000 daekeun dah heuras. Jadi kemarin mah lebaran budak teh hayang nu leuleus, hayang nu heuras lain nu leuleus. Ibu-ibu hayang nu leuleus, hayang nu heuras. Sarua ge dengan jeung budak. Sok Bu. Mending gagah leuleus, mending peot heuras. Cuman ieu mah budak tadi naros gitu.
Ibunya 100.000 ya leles, aya 2.000 heuras tinggal budak mah. Da beda naluriahna atuh. Nya. Ibu-ibu kayak gitu. Geuningan paling budak kungkul sarua jeung ibu-ibu ge hoyong nu heuras. Nya duit ieu mah lain tong ka mana we pikiranana. Ya. Nah, jadi nanti bagaimana? Kalau di sana, oh ya kedah ditutup kieu, kedah ditutup kieu. Nu ngatur nutup mukana saha? Mata sursin kuning ieu jelema teu percaya ka Allah nya, nebikeun kadorakan luar biasa. Seluruh dosa diampuni oleh Allah kecuali syirik. Naon sababna? Ti dieu we moal kaharti. Saya ngobrol dengan seorang paraji, "Mak, ari kapungkur apal eta pembukaan hiji 2 3 di mana?" "Ah, gampil cenah Ustad, naon colok we da ku panangan apana. Lamun dicolok kieu rapat keneh eta teh masih pembukaan teh hiji 2, tapi lamun geus sejo kieu teh pembukaan teh jol 8." "Oh, tidinya. Apa di mana paraji pembukaan 3 4?" Eta teh dicolok kieu ku panangan. Engke lamun pananganna muka kieu eta teh pembukaan teh tos bade 8. Tidinya. Hah? Kakara apalnya? Ada sim guling ya kakara apal. Satu ngobrol jeung urut paraji eta teh. Ngundang ngobrol jeung dokter kandungan masih hafalin. Kenapa? Karena sekarang kan mungkin pakai komputer. Orang kan semakin pintar. Makanya nanti semakin pintar kapungkur mah henteu di kitu teh dicolok kitu. Engke cenah kumaha pembukaanna? Hiji 2 3 4 teh ieu we di kitu. Mun tras muka kieu tah kakara oh ieu teh geus budak geus teh kaluar. Mata kete si mak paraji teh langsung, "Neng, ngaheujeun sesok tah didinya apana ti mana?" Da teu ilmu ngangge eta insting ngaranna nu kieu teh. Naluriah nu kieu teh. Jeung tara kacaritakeun ngurang kali kapungkur babar disesar. Naon sababna? Ngangge insting. Naon? Ngobrol jeung orok. Ari eta orok babari kaluar kumaha empa? Ngobrol we ustad jeung orok. Da orok mah lamun dibawa ngobrol sok bager. Tah mungkin nu ayeuna mah hilang keikhlasan itunya. Hilang keikhlasan itu. Nah jadi ayeuna mah hoyong simpel we kumaha budak hayang kaluar pugu naon jelas naon gancang tapi kapungkur mah henteu sabar paraji teh henteu gede dibayarna ge ayeuna mah bu puluhan juta tinggal di budak hayang kaluar paraji kapungkur mah sabaraha para dibere naon dibere hayam hiji sok orok keluar hayam bare buruhna ge da teu gede paling di amplop sabaraha 10.000 15.000 tapi kumaha budak berkaluar lancar ngobrol we jeung orok da orok yang geus boga perasaan cenah Ustad yang neng kaluar kasep geulis jung cingnya ah ka inung hideep cenah sok tos waktosna kaluar hideep kaluar cenah kitu ngobrol we teh eta ilmuna teh si budak teh tara aya nu sungsang dia langsung nolol nya sok cenah ngaheujeun neng nah tinggal tos kaluar cenah sirahna bedol we kitu babari budak teh da dibawa ngobrol ayeuna mah tinggal punten bu dibaras seret budak ayeuna besret dugikeun ka ayeuna mah mun rek babar geus bisa nangtukeun hoyong dinten Senin hoyong dinten Salasa hoyong dinten Rebo rek jam sabaraha ngajuruna kumaha dokter ayeuna baheula mah teu tiasa lamun pembukaan 7 jam 7 isuk-isuk eta teh cantang tuh magrib keluar orok naon saban didagoane kumaha ka hoyong Allah jeung ka hoyong budak eta teh bet kitu tah eta pa insting naluriah nu kieu teh nya mata geuningan abot geuningannya bu ngajuru teh nya abot mata babacing nya ah kanu ngajuru wae ma sana meni asa ruksak ma awak jeung pameunde teh atuh da babar 12 nya kan ayeuna seueur selebritis anu mau ngajuru sok saya mau nikah dengan kamu asal saya nanti tidak melahirkan anak kan bae cenah hamil mah ngan ulah ngalahirkeun tinu eta dan saya tidak mau menyusui akhirnya disuntik naon disuntik ovarium supaya dia katanya tidak hamil dan supaya tidak menyusui tingali budak ayeuna mah ungkur mah henteu sok cing loba budak ngalah loba rezeki sakitu we kartos tah eta ilmuna punten bu da kudu loba ngobrol jeung nu ahlina ngarah engke apa jadi ternyata rahim ibu teh tutup muka eta teh kitu lamun teu nutup deui tah eta teh bakal masalah ka ibu alhamdulillah ibu nu tos ngababarkeun 12 8 geuningan ieu sarehat keneh ku Allah teh ditutupkeun deui rahim teh mata lamun teu syukuran ka Allah jeung doraka ka Allah teuing-teuingeun eta mah. Tos beresnya. Kita eta disebutna teh naon? Tauhid, ajarkeun ti dieu keneh. Brol budak kaluar. Tinggal. Budak kali kaluar. Ea, nah bet ceurik.
Nah budak bercerik lah. Rewas kusaha da teh nu ngarerewas di jero ya. Murang kali pun dan Pak bade kaluar tina lawang ibuna, bade kaluar tina patuangan di besret anger budak mah ceurik. Kenapa? Karena dia sudah mulai berpikir dan dia sudah mulai memahami ada yang disebut dengan munculnya insting atau paternal insting. Dia membutuhkan sosok yang akan mengayomi dirinya, yaitu sosok ibu dan sosok ayah. Mulai tidinya, matak budak ciri kaluarna. Kade tong dianggap enteng bu ciri dirinya teh. Kade busi budak kaluar jual nyerengeh. Begitu bro, hehehe, orang darewas, alah siap budak kunaon dia nya, dari tapi yang burang kali teh jawa keluar teh, suri ataupun nangis sadayana, kadang air matanya tidak keluar karena itu bukan membutuhkan air mata yang keluar, tetapi membutuhkan suara, dia butuh perawatan, butuh ayoman, si budak teh keur gajerit aya indung bapana teu, gitu. Mana indung abdi, mana bapak abdi, tah teh si budak teh ngadenge, digigireuna teh sora saha. Makanya begitu suara ibunya, alhamdulillah kasep gelisna, budak emak, budak mama dicium, budak teh digabruk, disimpan di dia. Mitokondria anak nanti nyambung jeung ibuna, nepikeun ka maot si budak moal poho ka indungna, sabab nupang payuna ngagabruk indung bapana. Gabruk di kitu. Matak zaman Rasul mah lamun istri-istri para sahabat babar eta teh lamun teu digabruk ku indungna ku carogena ku Rasul. Si budak teh langsung di kitu ku Rasulullah. Sabab budak mah lamun pangpayuna antal eta teh bakal inget nepikeun ka maot. Tah eta teh disebutnya insting, naluriah. Ini yang disebut dengan fitrah yang kedua. Dia membutuhkan siapa? Takapeung bro budak teu kapangi bu teu apal di mana budakna ge. Nah ibu senang orang kalina itu senang tuh di itu nuju di keum heula di keum kunaon. Budak teh teu apal udah buat teh 3 poe kakara di teh mungkin bagaimana anak nanti akan dekat dengan orang tuanya karena dari mulai lahir pun sudah dipisahkan oleh orang tuanya. Oleh ataupun oleh siapapun, makanya didekati oleh kita. Kapungkur mah begitu berarti paraji sok langsung digabrukeun ka indung bapana di dieu, ka indungna dikitukeun bari getihan keneh ge. Naon sababna? Karena di sini ada sebuah riset, mitokondria di anak dan orang tua itu nyambung dan itu hebat sekali. Ya. Nah, bro, budak ceurik, cing tarorojo tatangga. Nu nyana kleupet, nu nyana keranginan, nu nyana saroja. Nunyanak iya tinggal non sambal oncom kabeh ka dieu ngahuji dina nepikeun ka di imah teh segala aya keur saha eta lan sada budak macan kana leupeut orok can kana go atau can kana ranginang sanu pangheulana ngahekok bapak atuh bapana jo ngahekok naon sababna karena itu rezeki dari mana Ustad eta bet kitu karena nanti ada rezeki orang tua anu engke teh lawang nati budak aya rezeki budak lawang nati kolot teh tong parebut ibu cobenya murang kali tos dageung bapak milarian rezeki ka mana milarian milik uih nyanak bolu nyanak tuangeun jobral weh urang macan nganuan ku budak geus dipiheulaan bapak eta cenah ka dieu boluna jo dikeuretan ku budak klep cek urang teh nah atunya pada ieu teh urang nu neangan ulah kitu da keur orokan ge bapak nu pangheulana make jeung hitungan sagalanya ya maksudna ke heula cenah bapak heula cenah bapak nu neanganana keur cek orok teh cek budak teh ari bapak baheula abdi kaluar bapak nu pangheulana dahar. Kenapa? Karena itu sudah ada insting-insting yang seperti itu. Artinya mereka saling membutuhkan bagaimana orang tuanya dia dekat dengan anak, anak pun dekat dengan orang tuanya. Saya pernah menerangkan kan, lamun orok keluar tina patuangan ibu nak henteu nangis 10 detik itu bisa gangguan di anak. Ada yang cerebral palsy, ada yang Down syndrome, ada yang autis, ada yang dia ADHD, semua gangguan-gangguan di otak karena dia telat menangis. Atak budak teh nangis kan dikitu di inkubator bu, cenah ceurik budak teh. Budak teh ceurik, mayar teh. Muhun mayar, duka sabaraha ayeuna mah ti payung mah 3.800.000. Matak lamun budak ceurik teh 3.800.000. Muhun tah berarti kumaha? Ibu santai aja. Makanya bapak ibu secara
paternal ini apa? Paternal itu hubungan antara orang tua dengan anak itu sudah ada instingnya. Mata hiji gidingannya dina keterangan aya ulah ngalepaskeun budak nuju nen. Nuju nen teh yang dilepaskeun. Murang kali nuju nen tong dilepaskeun, Bu. Kalau anak sedang menyusui, biarkan aja dia diam. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Bu aya budak keur nen, geragotna kieu urang teh jol ecageun, kade budak bakal misah kasih sayangnya dari orang tuanya. Tong, murang kali nuju nen ngagemol keneh mah cacanak we kitu. Sok tinggal sepuh kapungkur, dah budak teh dibawa nyusu teh atuh. Nyusuan di mana ge dicana ka sawah, dicana ka mana, ngagemol we budak teh tinggal. Mata budakna teh palalinter. Sabab naon? Karena itu. Ya. Murang kali mah entong dilepaskeun keur nen entong. Iya mata puntennya karena apa? Makanya dikombin kalau air susunya sudah mulai habis dikombin dengan air susu yang lain tapi awas kasih sayangnya. Jadi lamun punten banyak punten Bu, lamun ibu nuju ngadotan murang kali mun bisa mah bari dilahun. Bari dilahun. Sabab budak ayeuna nyedot cai susu lain ti ibuna. Iya kan dia dari sapi, air susu sapi. Makanya nanti ketika ataupun ketika simkuring ada sami kapun anak kayak gitu sok nih aya eta pas na ieu da kirang wae cinena sok bae teuneun naon mengake ci sapi cing tengnya ci susu tapi omat bari dilahun ngeunenanana sabab lamun bari dilahun eta teh si budak teh ngarasa indung bapana aya keneh bari dilahun mohon ieu mah kan budak dinenan teh ngangge ieu nya tah ieu teh bari dikuat di kanadotkeun teh dikitu padahal nu saena mah dilahun kecuali kalau ibu nanti menyusui langsung dari air susu ibu bari budak ngagoler ge teu naon da masih keneh nyambung jeung indungna jeung bapana ari orok geura dipasihandot anu dilahun salakina da salakina protes ari budak we dilahun wae ari bapa tahara atuh ka dieu dilahun budakna mah anggar we kitu. Paham Bu ya? Pak ya? Ini kan seperti enteng, ini pelajaran seperti enteng karena ini apa? Sakali deui. Kalau air susunya bukan dari ibunya, maka susuilah anak lagi bari dilahun. Tapi lamun cai susuna cinena ti ibuna langsung kenging bari ngagoler atanapi dilahun. Karena apa? Ada saluran komunikasi antara anak dengan ibu dan bapaknya. Caroge kenging teh nyusuan budak. Lah kengeng apa eta ngangenu tadi ngangedot lahun ku sarogena kitu maksudna mah sumuhun jadi nanti anak bapaknya ambil murang kali teh dicana kedotna lahun ku bapana di dieu ibuna mungkin nuju beberes budak teh di dieu kitu deukeut eta disebut teh insting naluriah anak fitrahnya dia akan dekat karena dari awal sudah begitu. Mata Rasul geningannya kade hati-hati bilih engke murang kali disusuan kuno sanes engke teh bisi sadara sasusu teh keng ditikahkeun. Karena apa? Kan jadi saibu. Kumaha usah lamun engke ditikahkeun anu sadara anu cair sasusu. Nanti ada kemungkinan si anak itu ketika berumah tangga ada gangguan di anak yang lahir dari dirinya. Kenapa? Karena dia satu darah. Da ari cai nen mah nyalurna kana otak jeung kana darah. Mata saur keterangan teh kenging ngalepaskeun budak nuju nen lagi menyusui tamat we gitu nyamanya tuh mah bari ngagoler nya wios mah bari ngagoler mah nya wios da usad ge ningalina mah anu ayeuna lain anu baheula sabab kabayang lamun kusim kuring dibayangkeun mah 37 nya kenuju 35 nya ayeuna pan 53 nya wios putra mah bari ngagoler mohon alhamdulillah sabari mah murang kali genep ngagoler sadayana alhamdulillah mah nya tinggal karaos namanya cai nen can kantos saatnya can kantos cai nen saat kan nya sepuh kapungkur mah sok da cara sarara cinen teh. Oh seueur atuh cinen teh. Bari tuangeun ge can seueurna naon atuh. Naon margina da seueur emutan kapungkur nya. Da sugan loba pikiran keun bae loba budak loba rezeki gitu. Budak ayeuna mah lain. Loba budaknya tong loba ting budak lieur. Jadi can naon geus lieur. Nya. Sok man nuang naon wae kapungkur. Hehejoan nya.
daun katuk, daun gedang, daun sampe, nu karitu tuang teh. Matak si nente seueur wae. Budak ayeuna mah pan seblak setan. Tahu juring nu ayeuna mah tinggal nya mihkeun rewo kuntilanak. Jadi dina patuangan teh sagala aya iblis sagala. Nya. Tuh tinggal taya pengalaman taya budak ayeuna mah cenah aralim ngenenan tuh hare-hare budak ayeuna naon nyeri cenah kitu naon nyeri teh da moal lila atuh engke lamun geus dinya nyeri ku budak sok leuwih nyeri ayeuna mah nyeri ayeuna tapi budak bakal napel keneh sakitu we nya mata punten bunya punten pisan ieu mah sanes jorok makanya puting anak-anak sekarang terkadang teu narolo naon sababna da geus dipikiran mau ngenena maka teu dikaluarkeun ku Allah putingnya kapungkur mah henteu narolol we dah hayang nyusuan wae budak nya tah eta Pak jadi itu bu ilmu-ilmu Pak ieu teh ilmu-ilmu alam tapi itu jadi pendidikan begitu jadi pendidikan eta kalarasnya alhamdulillah mah didoakeun murang kalihna cing saroleh sadayana nya insyaallah pun tan budak sadayana kitu da teu ngangge dokter mah nya ngangge paraji tuh paraji karaos eta teh babarna teh ayeuna mah wayahna we da aya elmuna sawi sok ayeuna basa ku dokter ge teu naon da aya elmuna dokter ge gaduh elmuna ayeuna mah tah eta kaluar bu tos nu kadua murang kali teh kenging secara paternal apa hubungan orang tua dengan anak itu yang kedua adalah geningan dina katerangan teu kenging ngalepaskeun budak nuju pipis kalau dia lagi kencing teh kenging diacageun nuju kampangan teh calik we di dieu sok ngobrol kapungkur mah budak di kita nya ngangge naon eta teh giringan disinjang let di dieu budak teh ngarompol segala di dieu kolotna teh ikhlas we budakna nyarara kan ayeuna mah nya ayeuna mah tinggal bu aralim dikihan ku budak teh tah eta dipemperan tungtungna engke urang geus kolot sarua dipemperan ku budak ya ti payun mah pemper teh keur budak ayeuna mah aya keur nini-nini jeung aki-aki nya karena bukan salah silahkan nggak apa-apa karena modern ini ilmu modern yang semakin berkembang saya juga tadi katakan ibu silakan kalau tidak tertangani ka dokter sok kabidan lamun teu takani da aranjeun negara duh elmuna dia punya ilmu silakan bukan kenapa da ayeuna milarian pareji tos teu aya parajina ge dina ayana ge tos teu sangemeun ayeuna mah naon sababna barudakna beda eta masalahna mah itu anu bade babar kumat biasa cenah teu wantun usah ayeuna mah naha mah budakna beda ayeuna mah jeung budak baheula mah cenah dibawa ngobrol teh meunah ayeuna budak ayeuna mah teu bisa cenah atos da mah kitu aya elmuna tuh silahkan supaya nanti dokter berjalan bidan berjalan ilmunya juga sama nyambung tetapi awas ada nilai-nilai naluriah gorijah yang tidak ada di tempat yang lain beres tinggal hiji lamun nuju ka hampangan tong diecageun ngarah budak wabu ngarah budak ke ka kolotnakeun ge ngurus urang mata teu sakedik anak yang dia itu melempar ayahnya ke rumah jompo tong diurus ku urang pas cenah capek mak teh cenah tong diurus ku urang cenah bapak teh capek cenah naon ngajengkelkeun we urang simpen we ka rumah jompo simpen we diurus ku batur tempo ka akhirnakeun urang teu salamet naon sababna sabab pahala beak ku batur pernah ibu dengar bapak cerita saya orang Jepang dulu itu kalau orang tuanya itu sudah tua renta itu disimpan di hutan disimpan di leuweung kita si orang tua teh kalau sudah lansia disimpan di leuweung eta teh sapupusna we di ditu sampai mati itu ada yang dimakan serigala ada yang dimakan apa itu sampai mati itu kemudian ada seorang anak yang dia gendong ibunya mau disimpan di tengah hutan ternyata dia masuk hutan ibunya di luar pengetahuan anaknya metikan daun-daunan disimpenan di daun-daun eta teh begitu sudah di tengah hutan kemudian disimpan ibunya di tengah hutan kata anaknya ibu saya sudah lepas ke tanggung jawab ibu silahkan berada di hutan ini apa katanya silahkan jadi kapungkur gitu bu akhirnya si ibu nakir dek ibu sudah petik semua daun-daun sepanjang jalan kamu masuk ke hutan ini. Untuk apa? Supaya kamu tidak tersesat pula. Si budak nu tadina rek neuneun inungna di tengah leuweung digabruk inungna dibawa deui. Dari semenjak di sana orang-orang di sana tidak ada yang menyimpan orang tuanya di tengah hutan. Seperti itu. Artinya apa?
tak eta teh insting keibuan dan kebapaan ada karena dibangun dari kecil. Sok ngarahnya. Jadi nuju kahampangan teu keng diecak. Malamun bapa nuju dilahun kahampangan. Wah dalilna eta mah kumaha ibu we. Nya, eta mah kumaha ibu we. Ya bisi we da. Pan sarua kene jeung budak gitu kan ya. Dan yang ketiga apa? Yang ketiga apa? Ada kalau nanti dia sedang menangis jangan dihentikan nangisnya. Jadi murang kali nuju cirik matong cenah jempe. Matak budak nuju disunatan cirikeun we da moal lila moal. Ganeng sia capek. Ganeng sia teh ke ngarah kadenge budak kunaon cirik. Oh nuju disepitan kan ke sarumping mukakeun rezeki eta teh. Kunaon nangis wae eta murang kali disepitan kamari. Oh nyatu cenah. Kana cenah jempe justru lamun budak jep teu kadenge pan teu apaleun keur disunatan. Jadi we nu nyarecepnya. Kan kitu mah diceurik wae mah loba nu nyecep gitu kan. Lamun budakna teu ceurik, bapana nu ceurik. Nah, jadi nanti uswat apa? Biarkan dia menangis untuk memberikan sebuah gambaran emosinya biar keluar. Tah, murang kali mah kitu. Ibu, bapak, eta teh neme dua ieu teh. Neme dua. Bagaimana belajar tentang fitrah anak, satu ketuhanan beragama, yang kedua keibuan dan kebapaan. Jadi tidak matak aya hadis kullu mauludin yuladu alal fitrah fa'abawahu. Setiap anak itu fitrah ketika dilahirkan, tapi tergantung orang tuanya. Budak bakal jadi naon. Budak bakal jadi naon. Kesimpulan ti ustad, tong sieun milik rezeki urang direbut ku budak tong sieun. Saperti engke urang jadi budak tong sieun lamun kolot urang nuang rezeki urang. Kartos ibu ajarkeun, bapak ajarkeun. Ku ibu tanamkeun dina diri tong sieun milik urang parebut jeung budak. Tanamkeun ka budak lamun kasorok ku inung bapana tong sieun. Da ku Allah ge pasti bakal digentosan deui. Nang sakapeung budak teh diajar tong barang pentre wae cenah ka inung teh. Tong loba mere wae na urang ge tinggal teu cukup kade bisi ku Allah dicabut kaberkahan kieu. Nya. Da teu ageng atuh prage. Sok barang bere ka inungna dicarekan ku salakina entok urang butuh kene entok mun bisa mah sok cing loba lamun kolot butuh mah naon ngarah ku Allah buburialan rezekina. Maaf Bu ya saya ngomong begitu tingali we budak malamun pedit ka inung bapana sok dipeditan ku Allah. Tapi lamun budak bager ka inung bapana sok dilancarkeun segala rupina ge ku Allah. Nya ngan sakapeung urang teh sok mung kasoro ku budak kumaha ku indung ku bapak. Termasuk usad mertua, iya. Mertua juga ibu kita. Bapak kita juga ulah sieunkeun we, malahan mah dukung. Naon sababna? Ngarah digampilkeun doana aya tiopatan. Lamun murang kali urang gaduh mitoha bunya dua budak urang dua tinggal bapak urang dua indungna jadi dua. Jadi doa teh tiopatan. Matak sok dukung. Usad mah sanes ieu, sanes naon? Sanes bohong. Lamun bager ka inung bapa ti ditu ti dieu sok katingali. Digampilkeun ku Allah sagala rupina. Da rezeki mah tos ditakar ku Allah.